jannatu tahta aqdamil ummahat, surga yang agung, surga yang mulia, surga yang suci disimpan ku Allah hanapeun dampal suku ibu-ibu. Entong ditempoan atuh nasi ibu eta jadi kikieuan kayak budak ieu ngadengieun balik tadi kokoreh karena suku inungna mah mana surga cek inungna coba tempo ku sia tah ieu budakna lieur ieu mah surga teh baru lagi atuh bari hideung bau asam rorombeheun eta rorombeheun teh hese bahasa Indonesia apa camat piraku perpecahan antar suku. Dokter liur buka buku kesehatan dipariksa penyakit merombeh tidak ditemukan. Cek dokter teh merombeh teh naon bu? Tuh belah-belah suku saya. Kata dokter itu mah obatnya gampang gak usah ke dokter. Apa dok? Menggusruk. Nanti juga mencagur. Eta ka mana cek? Ka mana? Oh arek kieu sok. Cek aing teh ngaji teh make pempes atuh. Ya aing asa kakarak seumur jadi mubalik ngaji pabelit jeung nu kieu atuh. Ya udah panitia supaya acaranya tertib, acaranya khusyuk, acaranya khidmat ulah anu jalan-jalan terus. Udah acara kita tunda dulu. Hayu urang kieu babarengan di mana kieu na ibu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Nu ngajawab salam didoakeun sing loba duit. Kompak sakana duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahul huda wa mawalah amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidaw wa mubasyiraw wa nadhira wa da'iyan ilallahi wa sirajan munira. Al-ayah wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man azama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah. Sadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala zalika minas syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebelum saya mulai sadaacan kukula dilajengkeun hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian kehadirat Nabi. Mudah-mudahan dengan keberkahan lantunan pujian kepada baginda Nabi, lantunan tawasul ke baginda Rasul, iringan sholawat kepada junjunan sadayana nu hadir siang hari ini balik ka imam masing-masing. Cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan nuker boga penyakit hari ini Allah angkat penyakitnya. Nu boga masalah dibereskeun masalahna. Nu boga cita-cita jeung kahayang dikabulkeun cita-citana. Anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan. Anu boga kasusah diganti ku kasenangan.
mudah-mudahan nuker barokah hutang katingali ya orang tamangga ibu-ibuna kompak sebagian bangetna banget Bang Emok deh dia. Saya tanya nyampe enggak ke sini Bang Emok nepi teka dia Bang Emok aya nu ngenyem ka Bang Emok nu ngenyem ka Bang Emok didoakeun ku aing paehna tengah jepat emok nepi kana kuburan. Mudah-mudahan balik ti dia sing kabalalayar hutangna ya nupang kencengna nupang gedena hutangna. Rasulullah pernah mengatakan dalam hadisnya saha jelema nu maca sholawat ka Kangjeng Nabi barang siapa yang melantunkan pujian kepada Rasul wa rafa'a sautahu diangkat suaranya ditinggikan suaranya ditarikeun sorakna kata Nabi wajabat lahul jannah diwajibkan masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala amin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asgilli zalimin bizalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asgilli zalimin bizalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nu hayang berkah keluarkeun suarana kompak. Allahumma wa asgilli, angkat suaranya Allahumma wa asgilli wa akhrijna min bainihim salimin wa ala sekali lagi bareng-bareng yang kompak Allahumma wa asgilli sadayana Allahumma zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala ajmain. Bareng-bareng sallallahu rabb ala nuril mubin Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala Allahumma sholli wa sallim wa barik hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kasepuhan nu aya di kampung Tamaga yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tengirangan rasa hormat dan takdim simkuring kamarantena wabil khusus kapun lanceuk
Bapak Astra. Kita doakan mudah-mudahan alim ulama, tokoh masyarakat, para kiai ajengan panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah, Pak RT, Pak RW, alhamdulillah dihadiran kupun lanceuk Bapak Kepala Desa Arjawana, juga Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili. Mudah-mudahan aparatur pemerintah yang ada di Republik Indonesia tercinta ini, Allah jadikan aparatur pemerintah nu program-program kepemerintahannya ada dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Para panitia penyelenggara peringatan hari lahirnya baginda Nabi, mudah-mudahan pengorbanan para panitia dan pengorbanan sadayana warga masyarakat Kampung Tamaga dinangayakeun acara takziman wa takriman, mengagungkan dan memuliakan hari lahir Nabi. Pengorbanan moral, material, harta, benda, pikiran dibalas ku Allah dengan pembalasan yang berlipat ganda. Atuh teu hilap sareng teu poho dan talupa bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, santriawan dan santriawati, teu hilap kamurang kali kaum muslimin wal muslimat yang sama-sama hadir di haflah mubarokah, di tempat anu pinuh ku lautan rahmat, di tempat yang penuh dengan lautan maghfirah. Mudah-mudahan sadayana nu ngariung dina ieu tempat lain ngan ukur ngariung di alam dunia, tapi dengan keberkahan bulan Rabiul Awal, dengan keberkahan peringatan Maulid, keberkahan silaturahmi dan tolabul ilmi, keagungan Nabi, kebesaran Nabi, kemuliaan Nabi, sadayana nu hadir dikumpulkeun di ku Allah di poe kiamah di bawah naungan bendera yang agung, liwaul hamdi, benderanya Sayyiduna wa Habibuna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang babarengan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, moal panjang lebar nu kukula rek dibahas barang ieu Bu. Ieu sorana ge geus rek beak gitu. Di tanggal hiji Maulud nepi ka barang ieu barang penting aing gogorowokan teu eureun-eureun. Amplop geus menang 4,5 karung. Teuing eusina mah ka mana? Makanya saya tanya, ieu barang teuing teu? Jawab yang semangat, barang teuing teu? Kuat nepi ka jam 2? Nepi ka jam 2 kuat. Alhamdulillah. Ieu teh nitah ngajab pamaehan aing atuh sia. Ceramah teu kudu panjang-panjang Bu, cai saember di eusian pinu teuing caina leber bahe eueuh manfaatna, betul. Yang penting saya ceramah orang Tamaga balik mawa el. Jawab yang kompak, saya ceramah orang dia balik mawa el. Aing balik mawa amal. Amal. Omplop. Ini mohon maaf Pak Lurah, saya sudah 27 tahun jadi penceramah, sumpah aing teu butuh amplop, nu penting mah doa. Haram jadah doang ya orang Tamaga, ibu-ibu nak jurig duit kabeh ya. Tapi alhamdulillah saya bangga diundang ceramah oleh masyarakat Tamaga, Desa Arjawana, Kecamatan Bojongmani. Kenapa saya bangga? Panitianya luar biasa, panitianya hebat, panitianya kompak, panitianya ekstra kerja keras. Nepi ka panitia tisuk-suruk tidungdung, hulu dijieun suku-suku dijieun hulu, irung dijieun tuur, tuur dijieun irung, bibir dijieun pingping, pipin dijieun bibir, punuk dijieun dengkul, dengkul dijieun punuk, kesang badak, kesang leutik, kalaluar peras keringat, banting tulang, demi terwujudnya dan suksesnya acara Maulid di Kampung Tamaga. Berikan tepuk tangan untuk para panitia yang ada di Tamaga. Dan Pak Camat, Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, masyarakatnya antusias. Mana masyarakat Tamaga semangat ngayakeun muludan. Nepi ka beurang ieu orang Tamaga ngayakeun muludan, nepi ka bebeakan, nepi ka artos jadi dapros, duit jadi wajib, uang jarang nginang, acik jadi buncis, kebo digorok, me dilekek, kotok diudag-udag, ting benang ting henteu sia. Nepi ka tenda disewa, sound system disewa, kameramen diajakan, kori internasional diondang, kursi dijajarkeun, karpet diamparkeun, terpal digolerkeun, nepi ka panggung dijieun, nepi ka kursi batur para rindah ka dieu. Nyaho sia menang nginyeuh.
Tapi ini intinya masyarakat Tamaga masih cinta kepada junjungan Nabi besar Muhammad. Dan yang ketiga, saya bangga ternyata para kiai di Tamaga sukses ngabina umat. Ustad-ustadnya berhasil ngadidik umat. Tokoh masyarakat dan aparatur pemerintah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camatna luar biasa ngadidik, ngabina, ngabimbing umat. Buktina alhamdulillah di dieu mah awewena kabeh kompak maraketiung. Alhamdulillah di dieu mah kabeh maraketiung. Alhamdulillah di dieu mah teuing sia balik di dieu da kanyahoan sia ku aing nu tara biasa make tiung nage nyarareng sol atuh tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah ibu-ibu kudu loba syukur jadi awewe. Lamun haji entis ku Allah diciptakan jadi awewe, tiap malam saya sujud syukur sama Allah. Jadi perempuan itu indah, Pak. Dihormati Allah, diagungkan Islam, dimuliakan Rasul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak ada artinya, betul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak indah, betul. Makanya tolong catat, kunaon awewe ku Allah teu dijieun tina tulang sirah. Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk memimpin keluarga. Sehebat apapun kalian jadi perempuan, seluas apapun ilmu kalian sebagai perempuan, setinggi apapun jabatan kalian sebagai perempuan, rek jadi lurah, rek jadi camat, rek jadi bupati, bahkan rek jadi presiden, harga mati. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Yang jadi pemimpin dalam keluarga itu adalah laki-laki, betul. Kunaon awewe teu dijieun tina tulang tak-tak. Karena Allah nyiptakan perempuan bukan untuk jadi beban keluarga. Kunaon awewe teu dijieun tina tulang tonggong. Karena Allah nyiptakan awewe bukan untuk jadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tangan? Kunaon awewe teu dijieun tina tulang leungeun. Tolong catat ku laki-laki. Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan laki-laki. Kunaon awewe teu dijieun tina tulang suku. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kaki? Dengekeun ku jejeber lalaki. Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk diinjak, lain yang ditincak, bukan untuk dihina, lain yang diremehkan. Tapi perempuan diciptakan oleh Allah dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri. Tulang rusuk deket jeung hate. Perempuan untuk dimengerti hatinya, untuk dilindungi perasaannya, untuk dijadikan pendamping, untuk dipeluk, untuk diberikan kemesraan. Itu adalah perempuan. Atos eta. Inilah ciri khas perempuan, senang dipuja dan dimanja. Makanya banyak perempuan nu jadi korban rayuan laki-laki buaya. Tapi saya tanya bapak-bapak, Pak, tarorek bapak-bapak di dunia, Pak, ayo tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Tulang taleng. Tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Iga. Ai tulang iga bengkok apa lempeng? Bengkok apa lempeng? Si bengkok. Awewe tina tulang iga, Pak, bengkok. Bapak-bapak hati-hati berhadapan dengan tulang iga. Tulang yang paling rawan di tubuh manusia adalah tulang iga. Perempuan dari tulang iga serba salah. Dilempengkeun tarik teuing potong. Henteu dilempengkeun bengkok. Makanya kula kadang-kadang boga pamajikan serba salah, Pak Lurah. Gak dibentak, ngirit itu najis ya. Dibentak kenceng teuing, mawa koper minta dicerai. Dasar sia bengkok. Tapi perempuan ini luar biasa. Coba saya tanya, orang Bojong Mani, Karjawana, Kampung Tamaga hayang asup surga? Urusan surga jangan pura-pura, Bu. Sahanu nyaho berang ieu Allah mukakeun 7 panto langit untuk menghadirkan miliaran malaikat ngaminkan doa-doa masyarakat pada hari ini. Saya tanya, orang Kampung Tamaga hayang asup surga?
tapi asa eueuh banget surga di dia. Boro-boro orang Pak wali yang setiap hari ku Allah dibersihan tina sifat sirik, pidik, dengki, ujub, riya, takabur. Wali anu hatena unggal poe dibersihan dari sifat tubuh dunia seraka duniawi. Wali anu hatena unggal poe berdekatan dengan Allah. Wali anu dibere berupa kemuliaan karomah oleh Allah. Wali masih gogorowokan hareupeun Allah. Cek wali, ilahi lastulil firdausi ahla. Ya Allah, saya tidak pantas masuk surga. Wali teu pantas asup surga, apalagi orang tamaga. Komo iya. Komo iya. Komo itu tuh. Komo iya nu ngomong. Apalagi saya yang berbicara, wali saja tidak pantas masuk surga. Tapi siang hari ini orang ngadoa bebarengan. Ya Rabbana, dengan keberkahan peringatan Maulid, dengan keberkahan berkumpulnya masyarakat Tamaga, Desa Harjawana, Kecamatan Bojong Manik. Ya Rabbana, dengan keagungan nabimu, dengan kebesaran nabimu, dengan kemuliaan nabimu, ya Rabbana, jadikan ieu kabeh nu hadir berang ayeuna dicatat ku Allah sing jadi ahli surga. Saya tanya jawab yang kompak, surga agung tidak? Kurang keras. Surga agung tidak? Mulia tidak? Suci tidak? Catat Pak. Tar kemana aja? Kemana? Oh arek kieu, sok. Cek aing teh ngaji teh ge make pempes atuh. Ya aing asa kakarak seumur jadi mubalik ngaji pabelit jeung nu kieu atuh. Ya udah panitia, supaya acaranya tertib, acaranya khusyuk, acaranya khidmat, ulah anu jalan-jalan terus. Udah, acara kita tunda dulu. Hayu, urang kiih bebarengan. Di mana kiih Ibu? Saya tanya, surga agung tidak? Mulia tidak? Suci tidak? Catat Pak, surga nu agung tadi teuneun hanapeun dampa suku malaikat. Allah nggak nyimpen surga di bawah telapak kaki Rasul. Sapanjang kulama santren nepi ka poe ieu belum pernah mangihan hadis aya surga disimpen hanapeun dampa suku Nabi. Allah nggak nyimpen surga di bawah telapak kaki wali. Allah teu nyimpen surga hanapeun dampa suku kiai. Tapi Allah hormati perempuan, Allah hargai wanita, Allah hargai dan hormati jasa dan pengorbanan seorang ibu. Hadis sahih yang mengatakan al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga yang agung, surga yang mulia, surga yang suci disimpan ku Allah hanapeun dampal suku ibu-ibu. Entong ditempoan atuh nasi ibu eta jadi kikieuan kayak budak ieu ngadengieun balik tadi kokoreh karena suku inungna. Mah mana surga cek inungna coba tempo ku sia tah. Ieu budakna lieur, ieu mah surga teh baru lagi atuh. Bari hideung bau asu. Rorombeheun. Eta rorombeheun teh hese bahasa Indonesia apa camat? Piraku perpecahan antar suku. Kemarin tetangga saya rorombeheun, ibu-ibu rajin datang ke dokter. Dok, eta rugina jadi dokter. Padahal Pak Camat, Pak Lurah, di Indonesia lamun anak hayang jadi dokter masuk universitas kedokteran biayanya 1,5 miliar. Bu, di Indonesia mah lamun hayang boga gelar, hayang boga jabatan, kuncina hiji kudu boga duit. Orang Tamaga tong ngimpi si hayang jadi lurah tegablek duit. Jangan mimpi ingin jadi bupati kalau nggak punya uang. Jangan mimpi ingin jadi gubernur kalau tidak punya duit, apalagi jadi presiden. Anak hayang jadi polisi asup akpol biayanya ratusan juta. Anak hayang jadi TNI asup akmil akademi kemiliteran biayanya ratusan juta. Anak ibu hayang jadi pilot supir pesawat sekolah penerbangan biaya praktekna ratusan juta. Anak hayang jadi bidan asup akbid akademi kebidanan biayana ratusan juta. Anak hayang jadi sarjana kuliahna puluhan juta. Nges jadi sarjana hukum hayang jadi pengacara biayana ratusan juta. Iya orang Tamaga tejara dina naon nyahos ya tegara blek duit. Hayang jadi dokter 1,5 miliar di Indonesia. Nges jadi dokter eueuh sopan ka dokter.
nyebut wa dokter, nyebut mang dokter KBG dok, eta teh lamun dokterna hiji, lamun lobaan mah ngajajar dorok dok. Nah jadi kos kerupuk kulit dokter teh. Ibu-ibu rorombeheun rajin datang ke dokter. Dok, ada apa bu? Saya punya penyakit dok. Penyakit apa? Merombeh. Dokter liur buka buku kesehatan, dipariksa, penyakit merombeh tidak ditemukan. Cek dokter teh merombeh teh naon bu? Tuh belah-belah suku saya. Kata dokter itu mah obatnya gampang, gak usah ke dokter. Apa dok? Menggusruk. Nanti juga mencagur. Jadi obat merombeh menggusruk. Al jannatu tata aqdamil umahat, surga yang agung, surga yang mulia, surga yang suci disimpan ku Allah handapun dampa suku ibu-ibu. Artinya keriduan Allah disimpan dina kariduan seorang indung. Makanya saya titip pesan ke orang Bojong Manik. Hei orang Bojong Manik, rek lalaki, rek awewe, rek pameget, rek istri, rek kasep, rek gelis, rek parawan, rek bujang, rek rana, rek duda, tukang tani, tukang dagang, tukang nyolong, tukang nyopet, kiai, ajengan, ustad, abuya, santri, pejabat, rakyat, yang tua, yang muda, yang miskin, yang kaya. Saya titip pesan ke orang Bojong Manik. Hei orang Tamaga Bojong Manik, tong macem-macem siakan jadi indung. Lidah ibu itu tajam. Tidak ada lidah yang paling tajam di dunia ini, hanya lidahnya seorang ibu. Allah doa anu mampu nembus 7 lapis langit tanpa terhalang apapun nganukur doa inung ke anak. Tidak ada doa anu mampu ngaoyakeun aras Allah nganukur doa inung ke anak. Dan tidak ada doa yang paling tinggi nu paling luhur darajatna di mata Allah ngan ukur doa inung ke anak. Seorang ulama besar namanya Al Habib Salim As-Satiri, beliau pernah mengatakan di kitabnya, kata Al Habib Salim As-Satiri, darajatna doa inung kana ngeleuwihan doana 70 wali kutub. 70 wali kalah dengan doa seorang ibu terhadap anak. Boro-boro doa benerna, doa salahna ibu mah dikabul Allah. Lamun aya orang Bojong Manik nganyerikeun hate inungna, inungna keceplosan ngomong, cek inungna, jang cilaka sia. Saya berani bersumpah dengan nama Allah, demi Allah lamun eta budak can menta hampura ka inungna memeh pae sia kudu ngalaman cilaka heula. Lamun cek inungna ka anakna, jang balangsak hirup sia mah, saya berani bersumpah dengan nama Allah di hadapan masyarakat nu aya di kampung Tamaga di waktu peringatan Maulid, wallahi billahi wa rasuli, demi Allah lamun eta budak can menta hampura nyuuh ka inungna memeh pae sia kudu ngalaman balangsak heula. Hati-hati dengan lidahnya seorang ibu. Pemuda-pemudi di kampung Tamaga, eueuh sejarahna jelema sukses, jelema nu nganyeri inung bapak. Tidak ada dalam kamusnya orang yang berhasil di dunia orang yang menyakiti hati orang tua. Silakan kalian baca sejarah, buka biografi orang sukses di zaman Nabi Adam nepikan detik ayeuna. Jelema nu sukses, berhasil, bahagia pasti orang yang mengabdi dan membahagiakan diri kepada orang tua. Hadirin, letah inung masih seukeut. Tingali kolot baheula Pak, ngubaran anak teu kudu make dokter. Ku inungna ge cager, letahna seukeut. Beledag budak tidagor karena tiang listrik, benyo sagede bola kasti. Taraneangan dokter nyokot teh buuk inungna, gosok-gosok benyolna, bari maca bismillah 2 jam kempes, betul Bu? Ayeuna mah rek make buuk kumaha da buukna di bareureman atuh siapa? Eta buuk awewe ayeuna Pak, apalagi di Bogor, meni warna-warni jiga kueh lapis. Buukna teh geus dibeureman, di hejoan, di pirangan, di konengan, atau sakalian ku sia lajaan, jahean, bawangan, sadrian, cabean. Tinggal neangan daun cau bungkus huluna pais, jadi pais hulu ka dituna. Di kampung saya ada Pak Camat anak muda, buukna dibeureman, saya tegur. Kasep ka dieu sia. Aya naon Pak Kiai, eta buuk sia hideung-hideung make dibeureman. Gaul atuh tad. Ustad mah sholat subuh terus sih, naon hubungannya jeung sholat subuh atuh. Makanya Ustad harus up to date. Lihat dong Inggris, Amerika, Jerman, Australia rambutnya merah kan pantes.
Saya jawab, Kasep dia Islam, Inung dia Islam, bapak dia Islam, ini dia Islam, aki dia Islam, moyang dia Islam. Islam jangan lihat Amerika, Islam tong ningali Inggris, Islam tong ningali Jerman. Itu bukan kiblat umat Islam, tapi Islam lihat Al-Quran, Al-Hadis, Al-Ijma, Al-Qiyas. Pengumuman ke orang Tamaga, Islam tong ningali orang Saudi, orang Saudi belum tentu akhlakna Islam. Islam tong ningali orang Mekah, orang Mekah belum tentu akhlakna Islam. Tapi Islam lihat Al-Quran dan hadis. Baca Quran, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya orang Tamaga belum tahu. Ibu, saya ini tahun 1998 pernah jadi kori terbaik di Jawa Barat. Jadi tahun 1888 saya mewakili kori Kabupaten Bogor. Alhamdulillah 1998 Haji Entis kori terbaik di Provinsi Jawa Barat, juara pertama. Kabeneran pesertana opatan nutilu tedararatan. Atau jadi aing nu juara. Peserta aing sorangan. Nu jadi juri aing. Menang aing. Teu menang piala meuli aing di pasar. Barang laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Aing ngajawab Allah sing panjang, jadi mungkin panjang jawaban Allah, mungkin gede ganjaranana. Siap? Jadi semakin panjang jawabannya semakin besar pahalanya. Jadi ngajawab Allah nasing lamun leungeun can kahana pulawa kareureun kali deui sia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Coba panitia hitung barahiji nih upae. Manusia dibentuk oleh Allah dengan bentuk yang paling sempurna. Tidak ada makhluk Allah nu diciptakan ku Allah nu paling sempurna ngan ukur hiji jelema. Tuh tingali Pak ibu-ibu awewe marake tiung pantes naon sababna jelema. Coba bayangkeun ku sia kebo make jilbab. Kabayang aing kebo make jilbab. Bapak-bapak make koko make sarung pantes, jawab Bu naon sababna jelema. Coba sia embe make samping. Allah nyiptakeun mata sampurna, diteuneun dina beungeut ada dua bola mata yang indah. Coba bayangkeun Pak, lamun Allah nyimpen mata dina curug. Budak ngorak ngeunah lamun ngintip tinggal kieu. Tapi lamun nyoel sambel gugurubugan panas. Allah nyiptakeun irung sampurna, irung yang hareup ka handap. Coba bayangkeun lamun Allah nyieun irung yang hareup ka luhur. Lamun hujan kekerbekan. Piraku ka mana-mana kudu mamawa kenteng bener. Kenapa orang Indonesia Allah rambutnya hitamkan? Allah itu holik pencipta, orang mah makhluk yang diciptakan. Nu diciptakan jangan sok tahu, yang maha tahu yang menciptakan. Kunaon orang Indonesia bukna make dihideungan, sabab disarwakeun jeung bentuk beungeut jeung bentuk awak. Atuh beungeut model kieu mah, awak nu kieu mah pantesna buukna hid. Kenapa orang barat buukna beureum, orang Jerman, Australia wajar. Orang barat mah buukna beureum, awakna jangkung gede, irungna kulitna bul, bibirna beur, huntuna bod, panonna bir, utahna rot. Ya aya orang bojong manik budak ngora belagu buu kenu beureum suku jebrag bari hideung awak pendek bari besekal huntur ronghod jeli rebing irung penghek panon beureum bae uratan buuk jocong ai utah dangdeur cuih najis ai eta mah lain orang Belanda nu kitu mah careuh kaduruk naudzubillahi min baheula mah budak tidagor kana tihang benjol ku indungna buukna cager. Baheula mah ibu budak nyeri panon sakit mata nggak pernah cari info dan pisin dokter mata mah mahal diletak we ku letah indungna nyokot daun seureuh asupkeun kana cai cacalakeun kana panonna bari maca bismillah 3 jam sembuh. Betul
baheula mah budak raheut ku dawang baloboran ku getih kana peso ayeuna mah lulumpatan ka dokter minta dijahit baheula mah budak raheut ku dawang baloboran ku getih kana peso indungna jadi dokter lumpat pipireun imah nyokot daun babadotan kecek ku indungna ciduhan tapelkeun 2 poe garing nepi ka ciduh jadi betadin baheula mah budak batuk wae penting batuk berang batuk isuk batuk sore batuk batuk teureun-eureun tara neangan dekosin jeung laserin ka apotek mah eueuh duit nah ka rumah sakit teu boga BPJS ka puskesmas eueuh ongkos amun budak batuk teureun-eureun indungna jadi dokter lumpat ka dapur nyokot cikur ngora gayem ku indungna geus lemes wewelkeun kana beueur budak 3 poe paeh manya cager wae atuh eta mah panyakitna parah paru-paru basah baheula mah budak asup angin nyeri beuteung beteungna kembung tara neangan diapet jeung dialet tolak angin mah teu wararauheun antangin ge can aya lamun budak asup angin beteungna kembung indungna jadi dokter lumpat ka dapur nyokot minyak tanah inget teu mah baheula mah lamun nyeri beuteung ku minyak tanah kula keur leutik sok nyeri beuteung indung kula lumpat ka dapur nyokot minyak tanah usapan beuteung ku minyak tanah untungnya beuteung aing teu diduruk bari diusapan tadi bacakeun doana lin kulhu doana lin palak binas lin ayat kursi lin sholawat basito lin sholawat makbulah lain sholawat sajaro sholawat umi sholawat pati sholawat sifa baheula mah jampena ge jampe kolot doana ge doa kolot baheula lamun ceuk orang Cimande kampung saya ngaranna jang jawokan tapi awas hei orang Bojong Manik ulah ngahina jang jawokan jangan menyepelekan jang jawokan kenapa Allah nggak lihat doanya Allah ningali jampena tapi nu ku Allah ditingali indungna seorang ibu yang hatinya tulus ikhlas tanpa pamrih mencintai anak anu cai tutubannya pernah mengalir deras gara-gara ngalahirkeun anak anu getihna pernah ngocor can dibayar kuno jadi anak anu pingpingna ribuan kali dikiihan jeung diisingan ku anak anu cai susuna 2 tahun disedot gratis kuno jadi anak anu matana tara sare ti peuting gara-gara ngajagaan anak yang air matanya pernah berlinang gara-gara ngadoakeun anak seorang ibu yang hatinya tulus ikhlas tanpa pamrih mencintai anak bari diusapan teh ku minyak tanah dijampe cakakak eueuweung iyuk talina didahar dibeuweung hitut jadina brot hit cager nyeri beuteung naon sababna letahna bantuan yang kompak letahna kunaon make seukeut sabab loba jigong jikir namun depa jauh-jauh jikir karena jigong kenapa orang tua dulu lidahnya tajam karena banyak zik kunaon baheula loba jikir karena baheula eueuh nu ngaganggu zik bantuan baheula mah handphone telepon Android Facebook Twitter Instagram WhatsApp YouTube, TikTok, selot, ada listrikna, tuh Pak Camat, Pak Ketua MUI, Balura, umat Islam gara-gara handphone hancur, betul? Betul. Baheula mah urang hayang maksiat teh hese Pak, kula hayang ngintip neangan ping-ping oge kudu kawahangan heula. Hayang ningali ping-ping kudu kawahangan ngintip bari dibaledogan ku ibu-ibu ngintip sia. Aya nama abah yang ningali ping-ping kecil buka handphone ketik Google ping-ping bereset timimiti ping-ping parawan tapi ka ping-ping nini rek paeh tilu pade aya di dinya baheula mah TV hitam putih betul Pak hurungna ge lain make listrik baheula mah make aki mun akina rek beak teh gamarna teh nyiut tinggal letikan acarana nganukur hiji TPRI mah kiai teu ngaruksak umat Islam TPRI tidak mengganggu umat Islam arek ngaruksak kumaha jam 8 hurung jam 9 modar deui ayeuna mah acara televisi banyak yang menghancurkan umat Islam jawab yang kompak betul acara TV loba nu ngaganggu umat Islam betul acara TV loba nu ngancurkeun umat Islam betul bahkan banyak acara televisi yang mengkafirkan dan memurtadkan umat Islam di jam 1 nika jam 1 TV teureun-eureun muter acara lain TPRI hongkul mah macam-macam TPRI, ANTV, TV One, Metro TV, Global TV, Trans TV, Trans 7, RCTI, RT Uci, RT Ukar, RT Yadi, RT Maman, RT Engkos, RT Solihin, RT Wahyu nepi ka RT Badu, RT Eman aya di dinya naudzubillahi min loba budak mau ngaji gara-gara tip
Jawab yang kompak. Loba budak mung sakola gara-gara tip. Ibu-ibu siap poho sholat duha gara-gara tip. Masjid di Tampung Tamaga kosong gara-gara tip. Jawab bu, ibu-ibu jujur jawab. Di masjid ieu lamun subuh aya 500 orang eueuh. Kurang kenceng beh kadengian takut jejeber lalaki tah. Di masjid ieu lamun subuh aya 500 orang eueuh. 400 300 200 orang 150 ai salaki sia kamarana atuh. Bu mun boga salaki jam 5 hees kene wae cek aing mah neangan termos leob yang naon sia gablok salaki tara salat subuh. Kenapa sih? Karena umat Islamna poho kana zikir. Beda jeung baheula nutuan pare dina naon? Di dieu mah deukeut ka Baduy, nutuan pare dina naon? Nutuanana make naon? Baheula mah di lembur kabeh kitu, Pak. Betul. Nutuan pare dina lisung make halu biwirna zikir. Makana pantes kolot baheula mah parena jadi pare barokah, beasna ge jadi beas berkah, saeutik mahi loba nyesa dihakad teu jadi panyakit. Baheula mah eueun wawuheun jeung panyakit-panyakit aneh. Baheula mah bisul kelas berat. Conge kelas kakap. Aya nama penyakit rupa-rupa getih nararaek sakitu eueuh tarajean. Teu kumaha lamun getih aya tanggaan. Darah. Aya nu boga darah tinggi. Penyakit urat ararasum. Asam cikiih araramis najis. Kencing, diabetes, penyakit gul. Aneh baheula mah jelema ngadaharan gula. Aya nama gula ngahakanan jelema. Aya deui ayeuna penyakit tupang berat-beratna sadunya, hati-hati aing mah 17 turunan teu hayang teuing. Ayeuna aya penyakit tupang berat-beratna sadunya, stroke. Boro-boro satruk saember ge berat penyakit. Ieu penyakit sa mobil truk. Kayaknya bentar lagi aya penyakit toronton sih kana. Baheula mah nutuan pare dina lisung biwirna zikir, bari nutuan pare kentrung-kentrung di kampung-kampung di Cimande, di Bogor, di mana sarua. Trung-kentrung salatullah salamullah ala salat ala parena jadi beasna diasupkeun kana boboko, dikelek kana cangkeng, lompat ka susukan rek ngumah beas. Naon ngaranna ngumah beas? Ngisikan. Bari ngisikan teh biwirna zikir tawasalna wabil wakul bi beasna bersih bawa balik ka imahna sakalian jeung cai beas da beusi salakina mah teh cai susu. Cai beas digulaan nepi ka imahna asupkeun kana asupan lain magicom bari ngahurungkeun seuneu dina naon komo usum hujan kos kieu suluh bararaseuh lila ka asakna teh tiupan hau teh ku nini kepoh ai hurung henteu leho sagede bohlam da keur sales mah atuh leho pabelit jeung beungeut nini bari mehong atuh boro-boro jelema ucing ngabiri gidi nges asak sanguna tunggepkeun ngana dulang anu dulang teh beulah sawareh di titupan make seng sabelah bae digeberan make naon lain kipas tah ihid eta teh ngakel ngaranna. Oh Pak Camat, saya kalau ibu saya lagi ngakel abdi mah sok cicing gigireun dulang ingsruk eta nungguan tungtungna diketuk-ketuk make uyah handet-handet geuna bae digeberan teh make ihid ilahi sa minal wamin bi sangunina dulang nutungtung dikepel-kepel ku inungna uapkeun ngana bieur budak bari pabelit jeung leho teu kudu make uyah da geus asin. Allahumma sholli wa sallim wa barik
pantes budak baheula mah soleh dan solehan nurut ka indung bapana, babakti ka Allah jeung ka Rasulna, hormat kanu jadi guruna, lulumpatan lain ka Indomaret, lain ka Alfamaret, lain ka mall. Budak baheula mah lumpatna ge ka musholah, ka masjid, ka madrasah, ka pasantren, ka kiai, ka ajengan, ka ustad. Naon sababna? Indung bapana letana seukeut, kunaon make seukeut? Sabab loba zikir. Kenapa banyak zikir? Eueuh nu ngaganggu zikir ti mimiti nu tuan pare nepi ka ngahuapan anak kolot baheula mah zik. Makana budak baheula jeung budak ayeuna beda Pak Ketua MUI. Budak baheula mah boro-boro ngadenge suara guru, ngadenge lengkahna ngadegdeg. Betul enggak, Pak? Urang baheula boro-boro ngadenge suara guru, ngadenge lengkah guru ngadegdeg. Betul? Budak ngora ayeuna ka ustad minta seuneu. Tadar sore seuneu tad. Sakalian jeung rokona tad. Kopina punten sauyuk goblok sia. Ya loba budak ngora, loba budak leutik, mudah-mudahan kula jadi contoh. Dengekeun. Saya berani bersumpah dengan nama Allah di hadapan masyarakat nu aya di Tamaga. Nu ngaranna Haji Entis, umur geus 43 tahun, Pak. Saya berani bersumpah demi Allah, sapanjang aing inget can pernah wani ngaliwatan bapak aing jalan hareup. Saya takut dengan ayah saya. Makanya keberkahan ayah saya bawa kemanapun saya ceramah. Itu cara sia tangan gada gidi gue eta. Kata budak jigana citakan malam rebo sia tah. Makanya hei orang Tamaga ari nyieun budak ulah sok malam rebo, ku si eta diajak ngajina ku kulinciran gitu. Pak, oh dulu saya sampai sekarang nggak berani lewat bapak saya jalan depan. Saya takut dengan ayah saya, Pak. Mohon maaf, bapak saya bukan kiai, bapak saya bukan ustad, bapak saya bukan ulama, tapi saya takut dengan ayah saya. Letahna sarua jeung letah nabi. Nabi anu ngomong, doaul walid alal walad ka doail anbiya ala ummati. Doana nu jadi bapak kanu jadi anak seperti doana nabi kanu jadi umat. Hei pemuda, hati-hati dengan ledahna bapak, karena letahna seukeut seperti doa nabi kanu jadi umat. Makana aing daripada kudu ngaliwatan bapak aing jalan hareup kajen teu jadi ngaliwat. Beda jeung budak ayeuna, Bu. Bapana keur ngarokok bari ngopi jengkat hareupeun kolot tuur kolot kadupak jumpalik bapana nangkara ngan ukur dileret. Sorry beh, masih mending nyebutna babeh ka bapana bokap, aya inungna nyokap, aya akina nyakop, datang ninina nyokep. Ya kadang-kadang salah inung bapana kene. Dulu keur anyar panganten pan ibu jeung bapak bahasana romantis lebay, jadi diturutan ku budak. Ai keur anyar panganten mapan bapak pamajikan teh nyaah kene. Oh, suaminya dipuja dimanja menikos raja. Eueuh panganten anyar nyatu di dapur, di kamar kabeh oge. Salaki rek ka dapur teh pan ulaheun ku pamajikan. Ulah bau acup, cuih najis ai. Nyebut asyup jadi acup. Pan anyar panganten maletahna teh sok dicadel-cadel. Nyebut kancing lesot ge ancing encot. Naon si encing cot kancing lesot. Oh, keur panganten anyar masalaki ka pamajikan nyebutna teh teteh, pamajikan ka salaki aa teteh, ayah ibu, mamah papa, mamih papi, amih apih, emih bihun keur itu nama. Komo panganten anyar ayeuna bah, boro-boro abah geus kolot, aing ge nu ngora teu ngarti. Bahasa panganten anyar ayeuna mah geus teu kaharti ku kolot. Salaki ka pamajikanna, mau kemana beb? Cek pamajikanna kesini ai. Tahu nggak sejarah ai jeung beb? Eta teh ngobrol kotok jeung bebek. Serius ai mah. Jadi ayam nanya ka bebek mau kemana beb? Cek bebek kesini ai. Eta sia disebut bebek dararaih najis ai. Naudzubillahi min. Kunaon si budak ngora ayeuna teu nurut ka inungna, inungna geus teu letana geus teu seukeut. Kenapa enggak seukeut? Karena sudah lupa dengan zikir. Mohon maaf Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Lurah. Indonesia terlalu banyak masalah, mungkin saja warganya lupa dengan zikir. Betul. Masalah itu can beres, datang masalah yang lain. Kasus korupsi yang itu belum selesai, datang korupsi yang lain. Ditambah bencana datang bertubi-tubi. Hei, masih ingat tsunami di Pandeglang Banten ratusan meninggal dunia. Di Pandeglang can beres, banjir di Nunggul, Nunggul can anges, longsor di Cigudeg, longsor can di beresan, Jakarta di Kepung Cai, Jakarta can beres, kareta di Jalikuh,
kareta can diselesaikan di kecamatan Cugenang Cianjur. Allah lamun geus murka ka hiji kampung bu ngancurkeun kampung teu sepucuh waktu 10 menit lila teuing 5 menit terlalu lama 1 menit lila teuing. Allah lamun rek ngancurkeun hiji kampung 5 detik diangkat bumina ku Allah digejretkeun ratusan meninggal dunia, ribuan rumah luluh lantak jadi tanah. Lamun Allah geus murka lain tempat maksiat doang. 34 pesantren, tempat kiai ngajarkan ilmu agama, tempat santri menimba ilmu agama. Adanya gempa bumi di Cugenang, 34 pesantren luluh lantak jadi tanah. Kamari orang disiksa 3 tahun ku penyakit juring, ngarana aya rupana eueuh. Ngaran penyakitna alus Pak, ocit di 18, COVID 19, 270 genep negara disiksa ku COVID-19. Hiji-hijina penyakit anu mampu mencegah jamaah haji teu bisa asup ka Mekah si ocit. Hiji-hijina penyakit anu mampu mencegah jamaah umroh teu bisa asup ka Mekah si ocit kene. Saya waktu corona pernah nekat Bu, saya pembimbing haji dan pembimbing umroh. Waktu corona saya pernah nekat Pak Camat, saya bimbing jamaah ke Mekah, pakai protokol kesehatan, pakai masker. Akhirnya saya berangkat naik pesawat, karak 2 jam dina pesawat ngapung kene di luhur Pak. Saudi mengumumkan diri jam 12 hari ini Saudi tidak menerima pesawat dari manapun. Aing di luhur muter deui. Pas turun lieur ieu di Jakarta kene atuh aing. Eta gara-gara si ocit dah. Kamana-mana riweuh kudu make mas. Bantuan nu teman-tuan didoakeun sia. Balik ti dieu bisu 8. Kamana-mana kudu make mas, keluar imah kudu make mas, ke pasar kudu make mas, ke desa kudu make mas, ke kecamatan kudu make mas. Tetangga aing masker teu boga kutang pamajikan dipake. Nu penting mah aya talian ka tukang. Ini mumpung ada Pak Camat, aya Pak Lurah, aya Pak Kapolsek, apa dan Ramil. Masyarakat Tambangga jawab yang kompak. Gara-gara corona lieur teu? Kurang kenceng. Gara-gara corona lieur teu? Pusing teu? Nu dagang teu rame dagangna, jawab yang kompak betul. Nu ngojek eueuh penumpangna betul. Supir angkot bingung setoranana betul. Tukang bisnis arareueuh duitna betul. Nu usaha ka kota teu meunang ka kotana betul. Catat oleh orang Tamaga, boro-boro tukang bisnis, jangankan tukang dagang, boro-boro supir angkot, jangankan tukang ojek, gara-gara corona mubalik kori bangkrut kabeh. Aram jadah ka corona. Kesel aing ka saya teh. Tukang son bangkrut jage sarua. Betul Bu? Kabeneran eta corona datang bulan Rajab Pak Camat. Bulan Rajab. Jadwal ceramah saya sudah full Bu. 78 panggung waktu itu jadwal ceramah saya. Serang, Tangerang, Pandeglang, Lebak, Karawang, Majenang, Majalengka sampai Brebes jadwal ceramah saya. Gara-gara corona batal kabeh. Pemajikan aing ngadadak jadi begang. Kurang berkat. Nepika gering, nepika maut kamari. Jadi saya baru ditinggalkan istri 8 bulan yang lalu. Naon saya duda-duda. Ini nyebut duda nini. Tuh aing kawin jeung nini 3 poe aing nu paeh. Pariksa ku dokter, kenapa ini Haji Entis meninggal dunia? Setelah diperiksa ternyata keracunan susu kadaluarsa. Bu, saya baru ditinggalkan istri 8 bulan yang lalu. Doakan ij'al kubroha rodatan min riyadil jannah. Allah jadikan taman dari taman surga Allah Subhanahu wa taala. Ibu, istri saya meninggal, saya sedang di Mekah. Beres tawaf wada, tawaf berpisah dengan Ka'bah. Ternyata bukan berpisah dengan Ka'bah doang, berpisah dengan istri. Karak 5 lengkah tina tempat tawaf, anak saya telepon karena ibunya memang sakit. Pak, ibu meninggal dunia. Ucapan yang pertama saya ucapkan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Semuanya dari Allah bakal balik. Kabeh ti Allah bakal balik. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti paeh.
Nabi pernah ngomong al mautu babun wa kullu nas dahiluha, mati adalah pintu kabeh jelema bakal asup kana panto kematian. Eueuh sejarahna manusia selamat tina maut, eueuh dina kamusna manusia selamat dari kematian. Ibu, lamun rek protes kan bisa, saya keur di Mekah. Ya Allah, saya keur di Mekah, keur di gigireun Ka'bah, gigireun Maqam Ibrahim, gigireun Hijr Ismail, gigireun panto Ka'bah, gigireun Multajam, gigireun Hajar Aswad, gigireun Hijr Ismail. Saya sedang di tempat suci, saya keur di Mekah, di tempat ijabah doa. Ya Allah, lamun rek dimautkeun pamajikan engke balik umroh. Tapi Allah geus ngomong leuwih ti heulana Quran. Cek Allah, hei Haji Entis, ija jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana datang ajal, jangankan kau sedang di tempat tawaf, di jero Ka'bah sekalipun, di saat datang ajal la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, teu bisa mundur samenit, teu bisa maju samenit. Betul. Mati itu misterius problem, masalah yang rahasia. Catat orang Tambaga, eueuh siji jelema anu maot anu apal dengan kematian. Maot mah teu puguh. Teuing orang Tambaga ti heula teuing aing paneuri. Teuing atuh supaya adil dibalikeun, teuing aing paneuri orang Tambaga ti heula. Eta mah kumaha Allah we. Ibu, istri saya ini wanita yang solehah, sabar, kuat, mudah-mudahan ya jadi contoh ya ke orang dia. Ibu-ibu, Bu, saya berani bersumpah demi Allah, 19 tahun rumah tangga dengan saya, pamajikan lamun nyuguhan dahar tidak lepas dari kobokan, sederhana tapi mengagumkan. Beda jeung si eta tah. Kobokan teh keur anyar panganten we. Betul, Pak? Keur anyar panganten mah boboko jeung centong-centong disadiakeun, hayang peda dipamaiskeun, hayang japu dipameuleumkeun, goreng jengkol belum putih teh katinggalun, sayur asem karasa asin jeung amisa samali pamadoko dalam sayakan cai sajemlung kobokan jeung serbet teh katinggalun. Tapi ingat Pak, sabulan 2 bulan 3 bulan mimiti leungit kobokan. Seuri sia rumasanya. Cek salakina neng ya ka mana kobokan, cek pamajikanna lah kobokan-kobokan usapkeun kana bitis bil babuluan. Nges 2 bulan cai eueuh. Cek salakina ieu ka mana cai tuh na dapur totor na teko. Nges boga anak 2 jeung sangu-sanguna eueuh. Naudzubillahi min. Padahal mah ibu nyuguhan dahar ka salaki satu nasi yang ada di piring suami jadi 10 kebaikan untuk istrinya. Pokoknya ngeunah jadi awewe mah. Saya tanya di lalaki aya men teu? Di lalaki aya men teu? Aya mencret. Di perempuan ada menstruasi, betul. Ayah head, ulah dianggap enteng. Tingali kitab Padoilul Amal. Sakecelak getih nu dikeluarkeun ku di waktu men, 1 tetes darah yang dikeluarkan oleh perempuan di waktu head dijadikan 10 kebaikan di hadapan Allah. Alhamdulillah. Sakecelak getih bisa ngahapus 10 dosa di hadapan Allah. Makanya lamun ibu-ibu di Tamaga dosana hayang terus-terusan dihapus, men salilana sia. Ningali Ka'bah ke Mekah hese teu, ningali Ka'bah ke Mekah hese teu. Tapi ibu-ibu mah gampang, sakali ningali beungeut salaki ganjaranana sarua jeung ningali Ka'bah. Komo lamun salakina hideung, makin kos Ka'bah we ngagebleng. Ya mun salaki datang cek ibu teh, hai Ka'bah, cek salakina gelo. Nyium Hajar Aswad hese teu, tarohana nyawa Bu. Tapi ibu-ibu mah gampang, hayang nyium Hajar Aswad teu kudu jauh-jauh ke Mekah. Sakali nyium salaki ganjaranana sarua jeung nyium Hajar Aswad. 1 kali mencium Hajar Aswad 70 dosa maruragan di harapan Allah. Jadi lamun ibu sakali nyium salaki 70 dosa maruragan harapan Allah. Alhamdulillah. Praktekeun penting ayeuna. Jadi penting ayeuna ibu-ibu ke kamar buka salaki kamarna. Pas ningali cek ibu, hai Ka'bah. Deketan geus deket cekal punukna. Dieu sia Hajar Aswad. Aswada paneuri dah hideung. Cium dengan mesra. 70 dosa maruragan. Saya tanya, dosa ibu loba teu? Dosa ibu loba teu? Lamun dosana hayang terus-terusan maruragan nyiumna tong sakali. Cium salaki di jam 1 nih ka jam 5 subuh. Cok-corok terus kadinya. Hitung-hitung ngecerokan tutut ya tuh sia teh. Dia Kang. Paling salakina demo. Ya gara-gara orang Tamaga ngundang penceramah di Bogor, pamajikan aing balik hadir jadi garelo kabeh kieu. Tapi alhamdulillah terakhir oleh-oleh buat ibu-ibu.
Ari ngaji mah kudu aya asar. Naon asar teh? Aya bekas. Dengekeun. Bu, tidak ada makhluk Allah yang paling gampang masuk surga nganukur hiji awewe. Syaratna nganukur opat. Awas ya, bawa balik ka imah ya ibu-ibu. Syarat awewe gampang asup surga opat. Hiji, salat nu 5 waktu ulah ditinggalkeun seumur hirup. Kadua, puasa bulan Ramadan imanan wahtisaban karena Allah. Katilu, ngajaga kehormatan diri ulah salingkuh seumur hirup. Sakali deui besi poho. Lamun ibu hayang gampang asup surga syaratna opat. Hiji, salat anu 5. Dua, puasa bulan. Tilu, menjaga kehormatan diri ulah salingkuh seumur hirup. Opat, maut aya dina ridho salaki. 8 pantos surga dibuka lebar-lebar ku Allah. Silahkan pilih surga yang mana yang ibu sukai, asal ibu maut aya dina ridho salaki. Kata aing tadi ngomong salaki tadi denge. Allah salaki maut aya dina ridho Allah biridho jauji, karena ridho Allah ada dalam ridho suami. Mudah-mudahan sadayana sing jadi ahli surga. Mudah-mudahan semuanya diaku umat Rasulullah. Hadirin, sebelum saya akhiri, awas ulah wakabalik lamun can ditutup doa. Iya gagalna acara KB di mana-mana sarua nyaah Bu. Lamun jelema balik memeh doa teu disebut mulu-mulu dan ku Allah. Hati-hati, ulah wakabalik lamun can ditutup doa. Iya kadang-kadang mau balikna turun nu hadir baralik, nu ngadoana panggung kieu we sorangan. Nu tadi mah kulit, nu tadi mah daging, nu tadi mah tulang. Ulah daging digegelan, tulang diletakan, kulit digeregetan. Pas Allah rek mere sumsum baralik. Padahal nu ngadoa mah sumsum jeroan tulang. Doa muhul ibadah, doa teh sumsumna ibadah. Jadi jangan sampai ibu tadi sajam, 2 jam, 3 jam ditarunguan. Panas digeberan, cangkel ditahan, kesel ditungguan. Hayang naon si hadir muludan? 1 hayang dapat rahmat, 2 hayang dapat berkah, 3 hayang menang hampura dosa, nomor kaopatna hayang dikabulkan doa. Eta teh datangna teh doa terakhir. Jadi jangan sampai ibu 3 jam tadi narunguan, pas ngan ukur 10 menit Allah rek nurunkeun rahmat, Allah rek nurunkeun berkah, Allah ngahampura dosa, Allah rek ngabulkeun doa. Ibu-ibu geus balik ti heula. Akhirna balik ka imah ngan ukur mawa berkat teu mawa berkah, ngan ukur mawa capek teu mawa hade. Ulah wakabalik lamun can ditutup sing kenceng, ulah wakabalik lamun can ditutup nu balik ti heula peuting ayeuna dilegleg juri. Asal aing kudu diancam wae. Sebelum saya akhiri, mohon maaf panitia saya ngaganggu, mohon maaf. Saya dapat amanah karena setiap hari Sabtu Pak Camat Pak Lurah, hari Sabtu, hari Senin, kadang-kadang hari Kamis saya selalu datang ke tempat bencana. Di Bogor ada 8 titik yang terkena bencana, termasuk kemarin di Pandeglang ada beberapa titik di Bangkono yang terkena bencana, termasuk di Garut gempa bumi, termasuk saudara kita yang di Cianjur masih membutuhkan pertolongan. Masih loba budak santri anu masih kene nulis kitab dina terpal. Untuk itu saya ketuk hati ibu-ibu, lamun peu ieu ku abdi teu disampaikan, saya akan ditagih oleh mereka di hari kiamat. Kunaon keur di Kampung Tamaga di Bojong Manik teu dibejakeun. Hari ini saya sampaikan, mereka membutuhkan pertolongan. Ingat, bencana bukan tanggung jawab pemerintah saja, tapi tanggung jawab orang dulur-dulurna sebagai muslim anu ngadenge bencana. Lamun ibu tara ceurik datang ke tempat bencana, saya yakin akan menangis. Untuk itu hari ini mumpung aya malaikat miliaran nyaksian, mumpung aya Rasulullah hadir di Bojong Manik di Kampung Tamaga, hari ini saya ketuk hati ibu-ibu. Bisi aya dina kantong ibu bapak duit 500 perak, daripada duit eta dibawa balik ka imah ulah gede teuing. Wal amiluna kulhum halka ilal mukhlisun, orang yang amal akan hancur amalnya kecuali ikhlas. 500 perak duit, daripada duit eta dibawa balik ka imah belum tentu ada manfaat. Urang kumpulkeun poe ieu, mumpung aya rasul aya malaikat nyaksian, urang kumpulkeun disaksikan ku malaikat dan rasul. Urang kumpulkan, titipkan ke saya akan sampaikan kepada saudara yang kena bencana bahwa ini bantuan dari masyarakat Kampung Tamaga. Insya Allah kampung ini akan jauh dari musibah Allah, kampung ini akan jauh dari bencana Allah. Mudah-mudahan kuberkana mantuan dulur orang nuker gering poe ieu cager, anu keur boga maksud dikabulkeun, anu boga cita-cita dikabulkeun, anu keur boga masalah dibereskeun. Saya minta aya bantuan panitia, ada nggak?
panitia make kardus make naon mempeng muludan ibu mempeng disangsikan ku malaikat jeung Rasulullah. Oh udah jalan, ayo orang bari maca sholawat sifa, mudah-mudahan nuker gering cager poe ieu. Saya minta duduk ibu, jangan dulu bubar sebelum ditutup doanya. Allahumma sholli semuanya ala Sayyidina. Duduk bu, duduk Tibil qulubi wadawaiha. Minta cager ke Allah. Afiyati Allah abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa angkat pandangan ngadoa babarengan. Allahumma ibu-ibu yang di sebelah sana duduk pameh doa, orang ngadoa bareng. Duduk ya mumpung aya Rasulullah dan malaikat diaminkan. Lubi wadawaiha semuanya wa afiyatin Allah abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Angkat pandanganna supaya dikabul. Allahumma sholli semua ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati Allah abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala. Saya minta duduk dulu yang tenang, nanti orang ngadoa barengan. Semuanya keluarkan suaranya. Allahumma sholli. Nu gering minta cager. Ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha semua wa afiyati Allah abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa Allahumma sholli wa sallim. sallim wa barik alaih. Duduk yang rapi, kurang doa babarengan. Sekali lagi imankeun ku hate. Malaikat dan Rasulullah hadir babarengan jeung urang. Amin. Doa nu diaminkeun ku malaikat jeung Rasul mustahil ditolak Allah. Ibu, saya yakin di tempat ieu aya nu keur boga masalah. Masalah pribadi, masalah keluarga, masalah anak, masalah tetangga, masalah baraya, masalah hate. Ibu, jangan pernah katakan kepada Allah kita punya masalah besar, tapi bejakeun ka Allah, urang boga Allah yang maha besar yang maha menyelesaikan masalah. Punten, bisi anu keur boga panyakit can cager-cager. Kaditu ka dieu berobat can cager-cager. Ulah tadah tuduh ka tetangga. Jangan tadah tuduh ka baraya, tadah tuduh ka batur. Ibu, likulli da'in dawa. Setiap penyakit itu pasti ada obatnya. Penyakitna bejakeun poe ieu ka Allah yang maha penyembuh. Yang menyembuhkan adalah Allah. Punten, bisi aya di dieu anu keur boga hate gering karena cita-citanya can dikabul ku Allah. Mungkin hate urang kotor ibu. Allah maha suci. Nu maha kotor moal nyambung jeung nu maha suci. Sekali lagi, nu maha kotor moal nyambung nu maha suci. Bersihkeunlah hatena. Maaf, dengerin omongan saya. Bisi anu boga dendam dina hate. Saya tanya, naon manfaatna dendam? Saya tanya, naon manfaatna dendam? Anu didendam ku ibu seserian, tapi ibu nu kasiksa sorangan, nyeri hate, nyeri pikiran, karena awak jadi geringan. Saya minta hilangkan dendam, hampura jelema nu nyeri urang, lebih indah, lebih tenang, lebih nyaman. Bisi aya nu boga panyakit hate, nyeri hate. Saya tanya manfaat nyeri hate naon?
ngan ukur nyiksa pikiran, ngan ukur nyiksa batin, nyiksa awak. Tidak ada manfaat nyeri hati. Lebih baik bersihkan hatena. Bisi anu boga izin ka batur. Punten. Bisi ayah hati nu boga izin ka batur. Saya tanya naon manfaatna izin ka batur? Nu jelema izin ka batur boro-boro di akhirat di dunia kasiksa. Arek ka warung anu dipika izin terjadi ka warung eta. Neangan warung nu jauh. Di dunia geus kasiksa. Hilangkan izin. Datangan jelema anu dipika izin ku urang. Peluk, cium, mentah hampura. Selesai masalah. Nyaah, dunia sakedeung Bu. Ulah disiksa ku dendam. Ulah disiksa ku sakit hati. Jangan disiksa oleh benci sama orang lain. Nyaah di dunia sakedeung. Capek dipakai dendam, capek dipakai nyeri hati, capek dipakai izin ka batur. Lebih baik belajar membersihkan hati. Punten, sebelum saya akhiri, bisa anu bertanya, Kiai, hayang ngalengitkeun dendam teh hese, hayang ngalengitkeun nyeri hati teh hese, nyeri hati teh, hayang teu izin ka batur teh hese, hese lamun teu diajar mersihan hati. Boga mobil 20 tahun teu diajar mobil mau bisa mobil. Boga motor 10 tahun teu diajar motor mau bisa motor. Ibu boga dendam, boga nyeri hati, boga izin ka batur, tapi mung diajar mersihan hati. Nepi ka kiamat saya hati mau bersih-bersih. Belajar membersihkan hati. Belajar ngahampura jelema nu dipika izin. Belajar ngahampura jelema nu geus nyeri. Lebih indah, lebih tenang, lebih geunah hirup. Ulah disiksa ku penyakit hati. Yuk, urang babarengan ngadoa. Husukeun hatena. Di saat saya menyebutkan lafaz ya Allah, tungkulkeun sirah, peuremkeun panon, husukeun hati. Kadang-kadang jelema meuremkeun panon bisa husu hatena. Ayo, orang babarengan sakali deui. Di saat saya menyebutkan lafaz ya Allah, tungkulkeun sirahna, peuremkeun panonna, husukeun hatena. Kabeh ceceritan ngadoa ka Allah dina hate. Nu boga ka nyeri bejakeun, nu boga ka susah bejakeun, nu boga penyakit bejakeun, nu boga masalah bejakeun. Mudah-mudahan malam hari ini Allah membukakan 7 pintu langit untuk menghadirkan doa kita di hadapan Allah. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Rasulillahi ajmain. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azima sultani. Allahumma gfirli. Bisi anu pernah nganyerikeun hati indung Bapa inget-inget di dosana. Bisi anu pernah nyentak ka indung Bapa inget-inget di dosana. Bisi aya anu pernah muragkeun cai panon indung Bapa inget-inget di dosana. Hadirin, ridallah biridul walidaini, karidhoan Allah tergantung karidhoan nu jadi indung Bapa. Sanajan orang tambaga penting dipakai tahajud, berang dipakai puasa, munga haji tiap tahun, umrohna tiap bulan, sodakona miliaran, pengajian unga poe, zikir tiap menit. Tapi lamun nganyerikeun hati indung Bapa, demi Allah 8 pantus surga ditutup ku Allah. Hadirin, surga haram pikeun jelema nu nganyeri indung Bapa. Sok ingat-ingat deui perjuangan indung Bapa. Sim kuring yakin kabeh boga hate nu pang bersih-bersihna hate. Bayangkeun ku hate hareupeun urang aya indung Bapa keur nangtung. Tatap wajahnya. Tatap wajah indung urang. Tatap wajah Bapa urang. Sok bayangkeun beurang ayeuna urang keur nangkep indung Bapa bari menta hampura. Ucapkeun doa nu husu. Mungkin doa beurang ieu nu bakal ngancurkeun dosa-dosa urang. Bayangkeun urang tangkep indung Bapa urang bari menta hampura. Mudah-mudahan ngabayangkeun nangkep indung Bapa jadi penebus dosa-dosa urang ka indung Bapa. Allahumma gfirli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bi barakatin nabi, bi mujizatin nabi, bi syafaatin nabi, bi barakati sari maulidin nabi, hasil maqasidana ya Allah. Mangga doa masing-masing. Nu boga kanyeri bejakeun, nu boga masalah bejakeun, nu boga kariweuh bejakeun, terutama nu boga dosa ka indung Bapa sesali entah hampura ka Allah. Terutama nu boga dosa karena agama sesali, tubu ilallah taubatan nasuha. Tobat ka Allah dengan sebenar-benar tobat. Ingat, doa orang berang ayeuna diaminkan malaikat dan Rasulullah. Hadirin, Allah Maha Kawasa. Mungkin saja berang ayeuna Allah ngahadirkeun arwah indung Bapa urang. Nangtung hareupeun urang indung Bapa. Bari ngangkatkeun panangan, menjatuhkan air mata, ngucapkeun amin, amin, amin. Karena bungah ningali anakna bisa ngadoa husu hareupeun Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Ya Allah. Ya Allah. Istajib du'ana ya Rabb. Istajib du'ana ya Rabb. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa dakhilna jannata mal abrar. Ya Aziz, ya Aziz, ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tongak kabubar bacakeun suratul Fatihah kanggo indung bapak urang. Mudah-mudahan Fatihah nu husu jeung khusus dari seorang anak anu jadi indung bapak jadi kado terindah hari ini untuk orang tua kita. Nu araya keneh indung bapana sin paranjang umur sehat wal afiat. Anu tos teu aya mudah-mudahan kenging rahmat dan maghfirah di alam kubur. Ala hadiniyah wa kullu niyatin sholihah ila hadratil habibah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi ali kubur hususon. Sebutkeun ngaran bapana nu tos teu aya sing husu. Wa ila arwahi ali kubur hususon. Sebutkeun ngaran indungna nu tos teu aya sing husu. Ghafarallahu dzunubahum wa satara uyubahum ij'al kuburahum raudatan min riyadil jannah wa la taj'al kuburahum hufratan min ufarin niran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Qabul. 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 Mudah-mudahan doa orang dikabul Allah, dosa diampuni Allah. Itu saja yang saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Allahumma fiq laqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami selaku bawa acara mohon pamit undur diri. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.